Ya Rabbi Sali Ala Muhammad, Ya Rabbi Sali Alaihi Wasallim, Ya Rabbi Sali Ala Muhammad, Ya Rabbi Sali Alaihi Wasallim, Ya Rabbi Sali Ala Muhammad, Ya Rabbi Sali. Oh,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayi nepangkeun, Bapak nepangkeun, abdi balik di channel YouTube Balumang Timur. Sareng pangkersa Bapak saha ieu teh, Pak? Bapak Endang Hidayat antara Piki Buyut tuh katulah. Piki Buyut. Upami ayi, abdi sareng Bun Herman Sumedang, nanggeun channel YouTube Herman Sumedang sesama YouTuber. Sesama YouTuber. Iya. Pangkersa upami ieu daerah anu kacida endahna, udarana seger, pasawahana hejo ngemplol. Leras pisan kitu. Lega. Eta daerah naon pangersa namina teh? Ya panginten ieu teh disebat nama ieu teh Sawah Ranca. Oh, Sawah Ranca. Ya dusunna Dusun Cicelot. Dusun Cicelot nya. Kecamatan Cisarua. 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 Mun. Ieu pangersa resepnya ieu seueur. Ih, ibu-ibu kan, mau nuju ngayakeun latihan kasidahan pangersanya. Nuhun-nuhun. Kantenan pisan ngarasa reueus sareng bangga lah ku ayana di dieu pangeunteun di wilayah ieu aya musikna anu aya peduli dengan kasidahan. Walaupun anjeunna teh da salareseumeut teh acan lami itu tapi alhamdulillah geuningan katingalina tos ngalanglang buana lah cekor puasna sanes nu caket-caket ieu nya.
da teseueur anu nenteng istilahna ngulem-ngulem dina acara syukuran murang kali atau napi pertikahan jarang saja bina alhamdulillahnya sanaos neme sabara-bara kawarsi pun teu acan lamina kami murang kali mah masih keneh lereng ka halu tapi alhamdulillah geuningan nya gitu pangenten da kus kesemangatanana pangentenya semangatnya nya jadi teu kami belajar melangkah mah teu sieun geubis langsung ngorolong wae geuning alhamdulillah taku ayana ieu pangenten merasa bangga lah sebagai hiji aki teh nya aki we sebagai ketua RT di dieu nya ngaraos bangga lah gitu nya. Mudah-mudahan atuh panginten kapayuna sing langkung bajeng timbatan anu atos kitu ge pangeten. Kiteh pangarsa Mutiara Almuta teh ngarupikeun inspirasi kangge sakum ibu-ibu khususnya nu aya di Kabupaten Sumedang nya. Ya, betapa semangatnya guys nih ibu-ibu Mutiara Almuta dari Cisarua. Ya saudara Alkimah itu barudak kuenya tapi geningan dah barudak itu budakan deui alhamdulillah semangat lebih dari yang budak geningan alhamdulillah alhamdulillah pangarsa hatur mohonnya sami-sami karena penjelasannya mudah-mudahan suatu saat tiasa petepang deui silaturahmi deui amin ya amin. Mangapa kersa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayi mangga sukses selalu ieu channelna. Eh, saketik upami aing mah channel perkawis naon ieu? Abdi mah kan channelna tutorial apa nya? Tutorial. Tutorial hiburan sareng inspirasi gitu, Pak. Wah, keren. Keren. Abdi mah berdiri di 2019, ya alhamdulillah ayeuna semakin hadir kan semakin ada kemajuan. Cuman dulu mah kan enggak diurus, Pak. Beberapa bulan cuman kesini udah 2 bulan lebih udah diurus ya alhamdulillah. Nah, ini guys merupakan sahabat Balung Bang Timur, guys. Channelnya adalah channel tutorial tentang apa? Kalau saya kan di bidang sistem elektronik ya, Pak. Sapa hiburan dan inspirasi seperti usaha gitu, Pak. Ya. Sesama YouTuber. Betul. Betul, guys. Kapan-kapan kita incipin ya channelnya. Mangga, Yi. Mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.